mararane apal teh ieu tah ieu teh opak sampe tah opak pastilah pokona mah anu boga kolot di lembur, pokona mah anu boga dulu di lembur, pokona mah anu orang lembur ya pokona mah lah pasti apal tah ieu teh opak sampe pokona mah semacam pokona mah lamun ieu mah naonnya semacam kerupuk ya pokona mah lah gitu tapi ieu mah tinu sampe gitu tah sebenarnya mah bisa aya sabaraha macem gitu bisa digoreng bisa tah digoreng dibeulem pokona mah rekomendasi tah dituang kieu ge bisa sih cuman munten mah cek kolot di lembur mah tamarakan gitu tapi da ai cek urang pribadi masih ngeunah gitu cuman naonnya munten mah tamarakan cenah cek kolot di lembur mah tapi da ai urang mah sok dituangan gitu tapi rekomendasinya pokoknya mah pan sok kadang aya nu kanel tah sok kadang aya nu ipis tah lamun arek dituang atah kudu ipis gitu tah semacam ieu tah ya bisa ieu dituang yo ngeunah an lamun ieu mah yang alus mah mending kana digoreng heula gitu tawa dibeulem tah dibeulem leuwih rekomendasi gitu dibeulem aya seungitan tah pokona mah ieu we di komen-komen pokona mah anu boga dulur di lembur boga kolot di lembur pokona mah orang lembur pasti apal nu kumaha bentukan opak sampe teh sok pokona mah di komen-komen pokona yuk hatur nuhun